Anjeun sadayana ayeuna nyaksikeun acara Kumandri kulineran dina zaman kiwari. Sareng abdi kana jujahan dina siaran ieu urang bakal ngupas salah sahiji tempat kuliner nu aya di daerah Marga Cinta. Kuliner eta keur rame ayeuna teh. Nyaeta tahu susu Cihuni. Tahu susu Cihuni nu ngajadikeun tempat ieu rame teh kusabab rasana nu khas beda jeung tahu susu nu lain. Urang langsung wae nyambung ka reporter urang Bianca anu ayeuna keur aya di tempat tahu susu Cihuni. Mangga Bianca. Hatur nuhun kan, ayeuna abdi keur aya di tempat kulineran viral nu aya di Marga Cinta Bandung nyaeta tahu susu Cihuni. Hayu atuh ayeuna urang cobian salah sahiji menu nu aya di tahu susu Cihuni. Di dia beragam pisan menu-menu, dimulai ti tahu goreng, tahu mentah, nepikeun ka makanan-makanan khas Bandung. Aya di dia anu menu best sellerna naon wae? Tahu susu goreng teh nu ieu teh isi 13 hargina 20.000. Nya atuh abdi bade meser anu isi 13 satu porsi. Mangga. Pembayaranna bisa naon wae? Tiasa QRIS, tiasa cash. Abdi bade cashnya. Tah di dia oge arurang tiasa bari ningali cara pembuatan tahu susu Cihuni. Dimulai tinggal goreng, nepikeun ka ngabungkusan tahu nu bade dijual. Selain ngajual menu utamana tahu, di dia oge seueur ngajual makanan-makanan khas Bandung. Abdi bade naros beberapa pertanyaan. Mangga. Nu pertama, naon sih nu ngabedakeun tahu susu Cihuni ieu jeung tahu nu sejen di Jawa Barat? Tahu susu Cihuni tahuna teh lebetna padat, lembut, nikmat. Atau sepangitan eta unggul. Saha sih nu biasana datang ka dieu dominanna wargi lokal atau wisatawan? Wargi lokal aya, wisatawan seueur. Iraha sih tahu susu Cihuni mimiti didirikeun? Tahun 2017 cabangna di Antapani. Di Antapani. Naon asal usul nami tahu susu Cihuni? Nami tahu susu Cihuni nyandak nami daerah di daerah Purwakarta, daerah Cihuni. Nah, usaha ieu tiasa bertahan lila jeung tetep rame ku konsumen. Kualitas ngajagi kualitas, kedah bersih, kedah pelayananna kedah sae. Anu terakhir ya, kumaha cara ngajaga kualitas rasa jeung pelayanan pikeun konsumen? Kedah sagala bararesi kumargi kan di calana makanan dan sadayana kedah dijaga bararesi. Mohon berarti nu paling penting mah kebersihannya. Atur nuhun ya. Tah hayu orang cobaan tahu susu Cihuni anu keur viral. Jadi ya anu nyeun unikna nyaeta tahu nu lembut pisan, padat, di luarna garing, di jerona lembut. Tah ayeuna arurang geus apal naon sih tahu susu Cihuni, sejarah tahu susu Cihuni. Sakitu we ti abdi Bianca balik deui ka studio kean. Nikmatnya. Hatur nuhun ka Bianca, tah eta wae ngeunaan kuliner anu keur rame di Marga Cinta. Nyaeta tahu susu Cihuni. Mugi aku ayana informasi urang sadaya leuwih mika cinta produk lokal. Hatur nuhun kana kasatian anjeun nyaksian dugi kapat tepang deui dina warta sateresna. Abi kana jujahan, hatur nuhun.